Geus. Anjih, wani. Le, Goblok. Me, sabaraha tarif enak? Gope jeung tempat. What? Tempat mah tong mikiran ti aing le. Tah, tempat mah saya di Somen, kumaha? 2,5 lah kuduaan. 2,5 kuduaan. Atau we? Ayo. Anjing. Gandeng tuh goblok aing. Ah, iya le. Men, iya tempat teh. Iya. Dia ge ngeunaheun. Nang domba tuh anjing. Aing nanya di tempat nang domba, domba aing di sana jeung domba. Sama aja domba, jeung domba. Sok-sokan pisan hirup sorangan oge sagala dibeli, dispenser dibeli, kulkas dibeli. Nu meuli dispenser jeung kulkas na saha, nu kapanasan saha? Anjing, kakak bikin panas aing. Rompok bekok anjing kota. Neng. Bulan ah. Aja naon? Iya ah, bade nyambut sampo tapi pagar. Ya tuh mangga ah, bade heueuh sampona. Alim mah hayang neng naon? Eh, goblok. Info info momok nu aya seletingan. Eueuh da nu aing mah digembok atuh. Make kode. Tara dipake tuh. Tara nyaho teh kodena naon? Naon? Transfer transfer transfer. Well. Yo sesoan pergandengan tangan anger we boga daging ka jelema anjing. Gemedut. Daripada didinya lelempangan sarangan jiga jurig marak kayangan. Bed, urang geus katipu deui euy. Katipu naon emangnya? Meuli madu euy, ari ciri-ciri madu nu asli nu kumaha bed euy? Babari atuh nyempoen nu dagangna, lamun beungeut baramep, tah eta berarti madu asli. Naha ari maneh? Pan keur ngalana dicocok. Astagfirullahaladzim ya Allah ya Rabbi. Aduh, kumaha ieu? Naon ah? Manuk kabur deui. Sugan teh naon atuh kan bae we manuk kabur mah meuni manuk kitu oge asa ulah manuk aa we nu kaburna. Mangga, waalaikumsalam. Ya leres bumina Kokom. Nya, leres. Oh iya, imahna pamajikan si Omen nu anyar teh. Nya, kumaha kitu, Bu? Emang ari ibu saha? Nya abdi mah pamajikanana. Oh, iya pamajikan nu kolotna anu dibiayaan segala rupa ti urang mobil jeung imah jeung motor teh. Nya lamun kitu mah atuh hek bae we bawa salaki ibu ngan eta meureunan motor, mobil jeung imah teh nu menang abi meuli balikeun deui. Oh my god. Punten lepatnya, abi mah Raina. Mangga atuh. Lieur jelema teh ah. Kumaha teh, geus? Wah, daripada imah jeung motor lapor mah mending oge balik ayo, Bu. Anjir. Mending ge balik. Geus atuh kitu mah. Mun jaga maneh jadi jeung urang, wayahna kudu daek di madu. Oh, gitu. Heeh. Maneh oge lamun jadi jeung urang wayahna. Wayahna naon? Daek diracun ku aing. Anjir. Ah, bade ngiring ka jamban. Ah, siap mangga. Ngajedog sia rek ka mana? Naon? Teu aya nu rek nu kacai. Itu ngilu kacai, abi mah moal ngilu. Sugan teh di dinya rek ngilu kacai. Kok nempo awewe maneh mah. Neng teh atuh maneh hayang siga batur. Naon? Gaul. Terus? Terus yang batur kita gaul. Ah, terus kudu kumaha? Gaul ya atuh tadi. Hayu. Semangat. Namun neng jadi jeung aya kok ada pangmeserkeun mobil. Bener neng, neng hayang budget kumaha pangmeserkeun neng aslina neng. Perumahan mah seueur anu perumahan neng lah. Tong daek sia kasih eta aing ge teu dikawin-kawin, matak mimik begang kieu ngebatin anjing. Aslina eta teh. Ah, eta mah awewe perawanan kuat. Wah anjing, bejakan kasih emak ulah bedog. Halo? Ya, di mana keneh meni lila? Ya, halo Bu. Iya nuju di WC heula sakedap. aing pacilingan. Pamajikan lagi. Nya sakedap deui kadinya. Manyan ngising bareng jeung awewe belegug. Terus mantong-mantong deui ka imah. Anjir si Omen kata diperbutkeun kitu euy. Men men. Kunaon maneh kuat ka diperbutkeun kitu euy? Ang si hayang. Hayang teh men. Jig aing geus bosen. Si anjing. Neng. Kunaon dia ngarebutan si Omen? Abdi lah tuh Neng. Oh iya, nu bade tanggung jawabna sok atuh bayar tanggung jawab. Anjir. Goblok si Omen jadi aing ketepuan. Men, men, men. Bedanya kalau nu jomblo jeung nu payu mah, nu jomblo mah leumpang ge sesoranganan. Ya, kita memang beda level bos, tapi suami mah sama. Naon sia kawin deui? Astagfirullahaladzim, wayah kieu sare keneh. Hudang sia geus beurang maneh teh. Sare wae. Yah, ai itu saha nu sare? Bapak sare. Oh my god. Naon gitu? Oh, henteu henteu. Niati pelawayan nya abi rek aya peryogi heula.